Datang sim kuring ka dieu, Masya Allah. Datang kasepuhan ka ditu sakali, moal ah. Datang ka dua kali, henteu ah. Datang ka tilu kali, kasurupan di ditu. Kasurupan dia kasepuhan teh, kula ge rada kaget. Ngetikeun taneuh, hadena lain aing nu diketik. Mun aing lawan ku aing. Ngan pasti aing eleh. Kakarak rada mikir can diterima kaopat kali aya karuhun di dieu sumping. Nah, iyalah salah satu realisasi tina 5 kali ngundang ka ditu, mun henteu hadir moal ka dieu sim kuring. Alhamdulillah dina sacana. Saha kieu nu hadir ulah sok aya nyaho. Ulah sok aya nyaho, pokona mah ente mah ngaraji bae, pokona mah geus beres ngaji menang 5 10 tahun kawin geus. Geus beres. Anakan bae dihitung 12 ya anak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayah. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Al-hadis. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci, nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna, rauh para tabi'in atba tabi'in. Al-mukarramun, para alimil ulama, para asatid, para tokoh masyarakat, wabil khusus kakersana Abah Haji Din, Abah Haji Odam, oge Abah Haji anu dipengkeren simkuring, Abah saha? Abah Haji Sawitra teh Sawitri. Anu ngajantenkeun wasilah sumpingna simkuring ka dieu. Kumna para kiai, para ustad, para kasepuhan, ahli-ahli pasir angin anu kacida pisan nun kusim kuring dimuliakeun. Aparatur pemerintahanana, sipilna, militerna anu alhamdulillah dina saah ayeuna eksis, polisi, ABRI, selalu hadir dina riungan-riungan boh ngariung maulidan termasuk di judi. Alhamdulillah hadir baik. Mantak di akhirat dage polisi saparoka sorga saparoka neraka. Alhamdulillahirabbil. Terakhir ke panitia penyelenggara PHBI. Alhamdulillah kuasilah kerjasama para panitia, Masya Allah. Ieu nu hadir lain jelema kabeh meureunnya. Manya di gunung loba amat jelema ieu. Asana campur kajian hukum lagi. Simkuring nyangka di gunung mah paling ge 100 200. Ieu mah jelema ngerebu. Asana ahli kubur ge hadir bae. Lamun kadeuleu di dieu aya tah. Ngarening supaya geus jadi mayit sebenarnya mah. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah. Dina wengi ieu urang sadayana khususna sim kuring, Masya Allah, bisa nyaba ka kampung Pasir Angin. Baheula mah bejana be aya lembur Pasir Angin, aya Masjid Karuhun. Dikersakeun keur pemuda teu boga tah kabogo urang dieu. Heuh, dikersakeun jadi teu datang ka dieu. Meureun ondanganana lain ondangan cinta makhluk. Ternyata meureun ieu hadir ka dieu diondang ku karuhun ahli Gunung Karang. Cinta mah leutik teh mah urusanana. Lah sapira cinta kawin anakan beriak beres. Geusan, tapi cinta ka para arwah ahli-ahli Allah iyalah anu bakal manjang kekuatan keyakinan urang. Lamun urang nyaritakeun gunung, Masya Allah, Kangjeng Nabi Adam di sorga diturunkan ku Gusti Allah ka India di gunung nu tertinggi di dunia, terkenal dengan nama Gunung Himalaya. Turun Kangjeng Nabi Adam di gunung, Masya Allah. Siti Hawa diturunkan di Jeddah. Allah ngainstruksikan supaya Kangjeng Nabi Adam kapanggih jeung Siti Hawa. Manusia kakarak 2 harita teu nyaho jalan Kangjeng Nabi Adam. Di mana eta istriku tercinta? Teu nyaho jalan. Ka kaler ka kidul ka wetan ka kulon atuh di mana aja kakarak duaan dek nanyakeun ka saha. Bingung Kangjeng Nabi Adam. Tapi Masya Allah kersaning Gusti Allah gutus malaikat Jibril alaihissalam. Jibril, tuduhkeun Adam tuh Jeddah. Atuh malaikat Jibril mah gampang, set turun, Adam yuk berangkat, hiber atuh ka ditu. Babari. Oh ja ieu horeng, Masya Allah, berangkat tidinya ka Muzdalifah, ti Muzdalifah geus ka Ambe, langsung ke Gunung Arafah. Wah, Siti Hawa geus aya di dieu. Langsung Kangjeng Nabi Adam, Hawa. Oh Adam, Masya Allah, mangkaning harita mapan can aya baju, can aya samping, teu kacaritakeun, wallahu alam. Eueuh baju eueuh cara kieu ye eueuh. Eueuh. Atuh euy wani mah nyebut sataranyang olos. Tidinya pertemuan langsung ke Mekah, imah tangga Kangjeng Nabi Adam jeung Siti Hawa di Mekah. Pangheulana nagara anu dijieun imah tangga adalah Mekah. Masya Allah, lain RRC, lain Moskow, lain Irak, lain Iran, Mekah. Kahiji. Ketika Kangjeng Nabi Nuh, Kangjeng Nabi Nuh dakwah 1000 tahun, umatna anu iman ngan 50, 1000 tahun dakwah nu iman ngan 50, buang kawarahna pohara. Eueuh nu iman ka Allah, eueuh nu iman ka Kangjeng Nabi Nuh. Anyar keneh ti Kangjeng Nabi Adam ka Kangjeng Nabi Sis, ti Kangjeng Nabi Sis ka Kangjeng Nabi Idris, kemudian Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam. Manusia geus nyembah ka patung, geus nyembah ka batu. Dituduhkeun ku Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam 1000 tahun cuma menang 50 manusia. Abah Haji Indang adi mah kuari ieu encan 1000 tahun jelema nu narurut geus ratusan. Malah dikawin deui cenah bejana. Kula tadi pangheulana ngobrol di dieu ngobrol kawin. Nyandung. Maksudnya lamun endek babari teh gampang. Lain jang kula, jang ieu jang eta. Ngan urang dieuna, ngan urang dieuna embungeun. Kangjeng Nabi Nuh diinstruksikan ku Gusti Allah, "Nuh, nyieun kapal." Nyieunlah Kangjeng Nabi Nuh kapal. Masyarakat kaget, Nuh nanaonan tolol teh jelema nyieun kapal mah nya di lembur. Kapal mah kuduna ge di laut. Ieu mah di tengah-tengah nagara nyieun kapal, cai ti mana? Disengserikeun. Gancang carita da mah kajen, sengserikeun ge ieu mah perintah Allah. Kangjeng Nabi Nuh dakwah ngajak, lamun hayang salamat milu ka kapal simkuring, lamun embung salamat dikerem bakal. Alah cai ti mana cak kaum Nuh mah tah. Ieu tah. Tapi kersaning Gusti atuh emang dek dikerem, keluarlah cai ngagorolot-gorolot keluar terus. Makanya keluar daga lain ti sumur, lain ti walungan, lain ti wahangan, lain ti luhur, tapi eta cai keluar ti paranti masa. Naon paranti masa? Ti hau. Model keluar cai ti hau. Terus gelontor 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 gelontor, oh gede gede gede, kakerem naraek lah ka kapal. Cuman 40 pasang. Kangjeng Nabi Nuh putrana opat, hiji Kanan, dua Yafis, nu tilu mah iman, Kanan mah henteu. Yafis, Ham, Sam iman, Kanan mah putra Nabi sorangan kafir. Rahasia Allah Subhanahu wa ta'ala. Angkleng-angklengan kapal Kangjeng Nabi Nuh, moal rek nyaritakeun dongeng Kangjeng Nabi Nuh, dek nyaritakeun ge singgahna kapal Kangjeng Nabi Nuh dina Al-Qur'an dicaritakeun Judi di Gunung Judi. Kuari dengan terkenal Gunung Ararat Turki. Geus kayahoan kuari geus kapanggih panjang kapal Kangjeng Nabi Nuh, lebar kapal Kangjeng Nabi Nuh, lantaran aya di Gunung Judi, Masya Allah geus ngabatu jadi batu di gunung. Mentak gunung boga sejarah. Panjang urang mun nyaritakeun tentang gunung. Begitu Kangjeng Nabi Musa dek mukalamah jeung Gusti Allah, panggil ka Gunung Tursina. Sinai watini wazaituni waturi sinina wa hadzal baladil. Begitu sim kuring ka Mesir harita, mana ieu Gunung Sinai nu aya di Quran? Ternyata horeng lain cara gunung di dieu. Sim kuring mah ngabayangkeun teh mungkin kos Gunung Santri, kos Gunung Karang. Masya Allah, di Mesir terus ke Yordan, terus ke Israel, Palestina, gunung eta teh panjang. Kulinanya pen bahasa Arab saeutik Sinai, kulu Sinai cek kultu cek gaidna kabeh ieu Sinai, ieu kabeh Gunung Tursina. Aing kumaha ngomongna deui atunya. Ieu gunung urut Kangjeng Nabi Musa nu mana? Begitu ditanyakeun aya horeng Gunung Sinai teh panjang ti Mesir datang ke Yordania. Ngan aya hiji gunung urut mukalamah Kangjeng Nabi Musa alaihis ketika dipanggil, ya Musa ikhla na'laik. Tidinyalah gunung anu bersejarah Gunung Sinai. Ketika Kangjeng Nabi urang umur 35 tahun naik mendekati umur 40 tahun, satahun deui ka diangkat jadi rasul, dikersakeun ku Gusti Allah, loba teu hayang kapanggih jeung jelema, hayangna nyepi Kangjeng Nabi, hayangna nyepi di kamar teu puas Kangjeng Nabi nyepi, sehingga neangan di mana inu leuwih sepi. Akhirnya Kangjeng naik ke Jabal Nur, ayalah Guha Hiro. Tahun 90 tahadus bin nikmah sim kuring naik ke gunung tersebut hayang ningali ketika Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq diturunkan ku Gusti Allah melalui malaikat Jibril. Didinyalah Kangjeng bersemedi sorangan di gunung. Urang kuari wani ge lobaan ye di gunung ye. Urang Gunung Karang kabehan taruru. Ulah aya hiji-hiji acan. Haju Haji Pendi titah di dieu. Asana moal kebal ge inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, telah dicaplok hileud. Geus eueuh jasad eueuh modar. Emang teu sangar kitu Gunung Karang, Masya Allah. Lain lalagan. Nah, ieu gunung sehingga Kangjeng Nabi bersemedi kholwah ibadah mantep ka Gusti Allah, nu ngahalangan. Tafakur, salat, tafakur, salat, salat Kangjeng meja encan diinstruksikeun. Pas umur 40 tahun di gunung etalah turun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Gegeter Kangjeng, gegeter Kangjeng. Begitu turun Iqra, ya Muhammad Iqra, ma ana biqari'in. Cek Kangjeng kuring mah teu bisa maca. Iqra ya Muhammad, ma ana biqari'in, kuring teu bisa maca. Iqra tilu kali, Iqra, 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 ma ana biqari'in. Ditangkep ku malaikat Jibril, langsung dibacakan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, sakumaha tadi. Kangjeng malaikat Jibril naik deui ka langit, Kangjeng Nabi turun ke handap dengan ngegeter dibere wahyu Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq di gunung turun. Masya Allah. Lamun nyaritakeun tentang pergunungan-pergunungan, begitu sim kuring nyaba ka Kiai Zainuddin di Lombok, almarhum Ki Zainuddin langsung Pak tempel jeung sim kuring nyaritakeun kieu, di Lombok gunungnya tinggi-tinggi, di Jawa banyak gunung tapi gunungnya tidak terlalu tinggi. Untuk di Indonesia gunung tertinggi adalah inilah gunungnya, Gunung tertinggi melambangkan bahwa manusianya tinggi-tinggi. Cek kula japarenek jelema mah. Japarenek. Horenganan luhur ge lain luhur jelemana. Neangan nu luhur jelemana, neangan nu kasep jelemana, neangan nu gagah tanagana ambalaya, tapi horeng hatena mah teu wauheun ka Allah. Taba jelema leutik nu kos kitu mah paeh jadi seuneu neraka. Dek daraonan neangan nu gagah, dek daraonan neangan anu kasep, dek daraonan neangan anu jekrem, ai teu wauh ka Allah mah. Mantak nu kudu diteangan teh awewe teh nu geulis, nu sugih, nu pinter, nu wauh ka Allah. Perasaan tiis kana hate. Geulis aya di nyana, pinter aya di nyana, Masya Allah. Turunan aya di nyana. Tarariis wauh ka Allah mah. Nawaran kan ka salaki. Ya pan wauh ka Allah. Kakak mumpung ora kene Jaimah geus teger, mobil geus boga, perusahaan geus aya. Kak, atuh laksanakeun ayat Quran fankihu ma tobalakum. Pan ai wauh ka Allah mah tarariis kana hate. Masya Allah neng, sugan teh neng henteu kitu. Gegeraan cek nya atuh mumpung ngara kene ngan lamun kakak kawin kula anterkeun ka bapak. Tah mah tolol. Teu wauh ka Allah tah mah ngaranna nu wauh mah moal. Nu wauh mah moal atuh nawaran teh ikhlas. Sod ikhlas. Ya kari. Ieu carita gunung. Tahun 1526 mulai Islam nyerang ke Banten. Cuman 1 tahun kekuatan Islam utusan Demak dari 1526 hanya sampai 1527. Tidinya dikuasai deui ku Hindu. Tarurunlah Portugis, tarurunlah Denmark, tarurunlah Inggris, turunlah Belanda, turunlah RRC, turunlah Saudi Arabia, ngumpul kabeh di Banten. Nuntung nu kumpul kabeh di Banten. Kumpulna di Banten teh teu warauh ka Allah kabeh ge. Nu nyembahna ka batu, nu nyembah ka kayu, nu nyembah ka tatangkalan, nu nyembah ka panon poe. Acak-acakan Banten teh. Masya Allah karim. Tahun 1670 Demak ngutus Sunan Cirebon, Sunan Gunung Jati, Syekh Syarif Hidayatullah beserta putrana Syekh Maulana Hasanuddin. Berangkat Syekh Syarif Hidayatullah jeung Syekh Maulana Hasanuddin ti Cirebon ka Banten duaan. Can aya mobil, can aya kendaraan nu sejen. Ti Cirebon berangkat ka Banten cuman 1 jam. Naik naon cenah kiai? Wallahu a'lam. Beja nama peureum doang aya babacaan la ilaha illallah mal dibacakeun ku si direkam. Engke aing mah teu bisa hiber sia bisa deui. Rugi aing ah. Moal wakalanan ke ka Abah Haji beta bebejana tah. Moal waka eta mah kudu ojol jeung sapi. Sajam ti Cirebon, masyaallah. Kula mah naik mobil, wah kula naik mobil. Aya aturan naik Avanza rada lambat, naik Innova rada cepet. Kuari mah kebeneran naik Lexus cepet. Tapi naik Lexus ge asal dibarengan bae ku ieu angel. Heuh pembawaan ieu. Masya Allah, aneh kula ge. Mata kadang-kadang aya dibawa kumaha teu dibawa kumaha. Nu ukuran ditempuh na kudu 5 jam, ieu mah 12 jam. Bawaan berabe. Ieu be ieu urang ieu. Kuari ieu. Urang kan memperingati Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi mah pan manusia terganteng, terkasep, terpinter. Ingat ka Kangjeng Nabi, kasep Kangjeng Nabi mah. Ingat ka Kangjeng Nabi, ganteng Kangjeng Nabi mah. Ingat ka Kangjeng Nabi, pinter Kangjeng Nabi mah. Ingat ka Kangjeng Nabi, segala-galana di Kangjeng Nabi. Jadi urang memperingati jelema nu ganteng jeung kasep. Kangjeng barang neuleuh ka dieu, iya kari. Atuh teu akur teh akan. Perasaan ngadenge Kangjeng Nabi na, Masya Allah. Neuleuh ka dieu hayang utah. Lamun neuleuh beungeutna, tapi lamun neuleuh hatena leuwih kejam. Ya kali. Nah, ieu Syekh Maulana Hasanuddin teh ka dieu duaan ka Banten disebut Banten Girang. Begitu ningali peradaban manusia, kekokohan, kebiadaban anu luar biasa. Kerajaan dikuasai ku tilu raja. Hiji Raja Siwa, dua Raja Darga, tilu Raja Brahma. Aya opat terkecil Raja Ganesha. Masya Allah, Banten lain bantrak-bantrakeun. Munajat Syekh Syarif Hidayatullah jeung Syekh Maulana Hasanuddin kudu kumaha ieu. Demak dek ngutus bala tentara ulawaka moal menang. Cek Syekh Syarif Hidayatullah moal menang kajian kukur ke kula munajat heula. Munajat Syekh Syarif Hidayatullah dalam munajatna titah ngadatangan Gunung Pulasari. Duaan datang kadinya naik, begitu naik ternyata aya kerajaan di Gunung Pulasari, aya kerajaan lain lalagaan nu menguasai Banten teh Raja Siwa, Raja Darga, Raja Brahma, Raja Ganesha. Anu kekuatan-kekuatan gaibna eueuh tanding saat eta. Dek merangan Raja Brawijaya, dek merangan Raja Pajajaran, dek merajang Sungwanara jeung kabeh ge eueuh tanding di dieu teh lain lalagan gagah napohara. Munajat Syekh Syarif Hidayatullah begitu munajat deui titah naik ke Gunung Karang. Naik duaan ternyata antara Gunung Karang jeung Gunung Pulasari didinya aya nu keur tapa. Tapa teh lain cara tapa budak kuari. Tapa make baju kerajaan, di dieu make mahkota. Ternyata kulila lilana tapa eta mahkota teh geus dijieun sayang manuk. Manuk teh geus arendogan di dieu. Apan ieu ge pernah tapa harita keur hayang wahweh teh. Ieu teh sesa. Rada cager deui teh sesa ieu teh. Termasuk ieu. Rada cager deui teh, rada cager. Nah, ieu aya pohon beringin. Jadi nyana akhirnya berlindung di pohon beringin di Golkar. Alhamdulillah. Ya calon neraka kene lah. Iya. Masya Allah. Didinyalah Syekh Syarif Hidayatullah menyapa ka jelema nu keur tapa. Begitu disapa, ditanya, bentak. Begitu bentak adu kekuatan mata. Begitu adu kekuatan mata, hudang. Hudang make adu kekuatan batin. Ternyata teu sakedeung. Sapoe, 2 poe, 3 poe, 4 poe, 5 poe, 6 poe, 7 poe kakarak tumbang eta nu tapa. Ternyata nu tapa ngaranna Brata Guru Sampang. Brata Guru Sampang eleh ku Syekh Syarif Hidayatullah, tidinya langsung asup Islam. Begitu baca dua kalimat syahadat, beres baca dua kalimat syahadat, cek Brata Guru sim kuring alhamdulillah menang hidayah, ngan sim kuring moal ilu campur tentang Gunung Karang, Gunung Pulesari jeung Banten. Sim kuring mah erek indit ti dieu ngahiang tah. Didinya Syekh Syarif Hidayatullah nitah cicing ka putrana nu ngaran Syekh Maulana Hasanuddin. Hasanuddin, maneh tapa tah di dieu di batu ieu. Batu ieu ngaranna Watu Gigilang. Hartina Watu Gigilang teh batu anu harerang. Warna batuna semu rada kemerah-merahan. Segi opat batuna dengan disebut cek urang Banten mah pancawarna. Mun hayang nyaho ieu batuna teh. Lain dibikeun. Ieu asal ka Banten dipake ieu mah batu ieu mah asal teu ka Banten henteu. Ulah sambarangan. Batuna nu dipake tapa adalah 2 meter persegi. Syekh Maulana Hasanuddin tapa di dinya. Sapoe 2 poe 3 poe teu kacaritakeun sababaraha poena ngan sakieu doang amatna Syekh Syarif Hidayatullah anjeun tapa di dieu hiji datang ka ulah aya nu di aku. Satungtung maneh aya keneh nu di aku maneh moal bisa ngalehkeun raja-raja Banten. Lamun geus teu di aku kakarak batur bakal nurut. Aya cai, cai ulah di aku, aya angin, angin ulah di aku, aya batu, batu ulah di aku, aya cacaang, cacaang ulah di aku. Andai kata aya reungit nempel ulah dikukubahakeun lantaran eta reungit ulah di aku aya nu boga. Cai aya nu boga, angin aya nu boga, reungit aya nu boga, orai aya nu boga. Hewan-hewan kabeh nu aya di dunia ieu terutama nu ngageugeuh di Gunung Karang aya nu boga. Ketika maneh geus teu ngaku kana sagala rupa nu aya di alam dunia ieu kabeh bisa dipergunakeun jang perang. Maneh tapa teh sakitu bae teh. Sok cirina di mana-mana ieu batu geus bisa ngangkat berarti maneh geus lulus. Lain-lain mantrak-mantra geuneun tapa. Dek perang teh tapa heula. Kuari mah dek demo dahar mah lulu. Dek perang teh tapa Syekh Maulana Hasanuddin teh Masya Allah karim. Tapa ada di dieu. Dumatak sim kuring ka dieu Masya Allah. Datang kasepuhan ka ditu sakali moal ah. Datang ka dua kali henteu ah. Datang ka tilu kali kasurupan di ditu. Kasurupan ieu kasepuhan teh kula ge rada kaget. Ngetikeun taneuh hadena lain aing nu diketik. Mun aing ge lawan ku aing. Ngan pasti aing eleh. Kakarak rada mikir can diterima kaopat kali aya karuhun di dieu sumping. Nah iyalah salah satu realisasi tina 5 kali ngundang ka ditu mun henteu hadir moal ka dieu sim kuring. Alhamdulillah dina sacenah. Saha kieu nu hadir ulah sok aya nyaho. Ulah sok aya nyaho pokona mah ente mah ngaraji bae pokona mah geus beres ngaji menang 5 10 tahun kawin geus. Geus beres. Anakan bae dihitung 12 bae anak. Nah, itulah Syekh Syarif Hidayatullah. Begitu Syekh Syarif Hidayatullah terus tapa didinya teh Masya Allah nu datang teh berata guru Sampang deui. Nu geus asup Islam. Saenggeusna dipapatkeun kakarak batu bisa ngangkat. Tiba-tiba Syekh Syarif Hidayatullah datang maneh lulus cung gerak ka Banten Girang bawa batu. Batu ieu teh ulah dikamamanakeun, kekuatan Banten teh aya dina batu. Lain batu boga kekuatan tingali Kangjeng Nabi Musa boga tongkat, tingali Kangjeng Nabi Sulaiman boga cincin, jeung nabi-nabi nu lainna ieu ge batu jang kekuatan Banten. Sing hade ieu ngaranna Watu Gigilang teunden di Banten. Selama batu ieu aya Banten jaya. Ketika batu ieu teu aya, Banten bakal runtuh. Saha bae nu endek siap jadi sultan Banten ketika batu eta encan aya deui di Banten, moal dianggap ku jelema saha bae. Titip Syekh Syarif Hidayatullah seperti eta. Masya Allah, dibawa batu 4 meter persegi, cuman dijingjing doang ku Syekh Maulana Hasanuddin. Dijingjing, ieu mah mawa cai bae geus kieu bae. Geus eueuh nanaonan ieu mah. Nu mantak hampir diusir ku pamajikan ge. Cek nya geus teu berguna ieu hirup. La faidata wa faedah. Geus faedah hirup. Masya Allah. Dijingjing dibawa ke Banten, maka ayalah paseban Banten anu tihangna opat. Ditendenlah batu didinya, etalah Syekh Maulana Hasanuddin nu selalu diuk didinya. Selama batu eta aya, perang jeung saha bae bakal menang. Mulai Syekh Maulana Hasanuddin berangkat perang, dikirim bala tentara ti Demak saeutik ngalawan Hindu nu aya di dieu anu dibantu ku Portugis jeung Inggris anu kekuatan militerna luar biasa. Syekh Maulana Hasanuddin sugan gimbir teu aya. Begitu perang 10 lipat kekuatan kafir, Syekh Maulana Hasanuddin dengan tenang lantaran boga wangsit. Nu hese ge hiji terah kadua wangsit. Lah ulah sok nyaho sagala nanyakeun wangsit sagala naon. Kumaha lah ku batur-batur mah geus nyaho isian can. Kumaha sih dibawa ongkoh. Aduh, Masya Allah. Dah begitu ngayakeun perang anu bala tentara militer saeutik di Demak hampir eleh menghadap ke Gunung Karang. Cek Syekh Maulana Hasanuddin, ya Allah, eueuh nu di aku ku sim kuring cai cai nu Gusti, angin angin nu Gusti, batu batu nu Gusti. Saat ieu abdi teh ndek negakeun kalimah Allah, ndek negakeun li ilai kalimatillah la ilaha illallah, hayang ngislamkeun Banten dengan tugas di Demak jeung ti pun bapak. Maka abdi nyuhunkeun pertolongan ti Gusti. Aya suara hayang make naon? Angin. Maka angin dikirim ti pasir angin. Serius. Sing ada ieu sejarah. Serius. Andai kata geus manggih sejarah eta alhamdulillah. Andai kata encan catet. Lain lalagaan. Lain lalagaan. Andai kata aya di sejarah alhamdulillah. Andai kata eueuh seperti eta. Bisa dipertanggungjawabkeun walaupun kula kakarak menang habar 2 poe ti urang dieu sarua bae. Ulah sok kadatangan nu kitu tah. Kemari Kiai PI maot. Begitu turun di mobil aya budak leutik. Budak leutik ngapang. Budak leutik dah kasep lain cara kolot kieu. Kasep. Berangkat ke masjid aya digigirin. Kula jadi imam, Allahu Akbar, jelema ribuan. Terus nuturkeun makam ka makam nguburkeun nyana di dieu tah. Di dieu ngobrol jeung kula. Ngobrol naon cenah cak Ki Nurjaya tah. Shh, rahasia tuh. Nyana ge hayang nyaho nanti ngobrol naon cenah kiai sok hayang nyaho bae. Ngobrol cinta ye. Ngobrol-ngobrol-ngobrol-ngobrol geus beres. Kula talkin eueuh. Kula nanya Ki Nurjaya, saya teh budak leutik. Ci, sugan teh bawaan kiai cenah. Nanya deui ka adik kula, ci, sugan teh saha? Teu nyaho. Nanya deui ka hiji kiai, jak kula neuleuh cenah kiai. Neuleuh deui bangsa nu ka kos kararieu. Wah, ieu mah kahijab nu kieu mah tuh. Henteu nu kieu mah. Bangsa nu kararieu mah moal. Mun orai neuleuh. Bangsa nu leuleung ngomongnya na ngobrol jeung kula. Eueuh. Ieu ge aya nu datang, Masya Allah. Ieu horeng pasir angin teh Pernah dicokot, diundang ku Syekh Maulana Hasanuddin ketika perang ngelehkeun Hindu, anginna ti dieu. Ye pasir angin teh lain lalawaran mantak ayalah jampe paranti ngadatangkeun angin. Henteu kudu lobaan ka Jakarta demo, teu kudu. Teu kudu eta mah endek eueuh masalah, tinggal diondang bae angin pasir angin coba tuh Ahok kubruskeun habak beres. Iu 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 hayu sia hayu sia. Asal geus datang angin pasir angin, Masya Allah. Lain lalawar di aya liangna, ngan liangna teu kadeuleu. Nu kadeuleu liang anak we di dieu mah. Liang eta teu kadeuleu, liang angin eta mah. Tapi insya Allah urang-urang dieu paham. Paham, aya nu paham. Nah, dua kekuatan hiji cai ialah Cibanten ngaranna. Cibanten teh huluna di Gunung Karang. Turun di Gunung Karang pecah dua, nu hiji ke arah barat sekitar 35 km ke laut, jadilah dermaga internasional. Nu hiji ka Karang Atu, nah iyalah jadilah dermaga nasional. Dua kekuatan, maka di Banten ulah coba-coba Gunung Karang. Pusat adalah Gunung Karang. Sejuta kali garaga orang Banten teu nyaba ka Gunung Karang, moal aya kekuatan. Gunung Karang teh titisan ti baheula. Dongeng almarhum Abah kula waktu masantren di Sekong, hayang nyaba ka Guru Gas Sumur 7, berangkatlah tiluan. Nu hiji ngaranna Wes Kurni, urang Tangerang kabeh. Nu hiji deui Samsudin, berangkat ti ditu. Nu dua sombong sebab puasa bae nu duaan mah. Sia Madam Yati neuk naik ke Gunung Karang teu puasa, mopo sia kajian ku kumaha ge. Yo aing ge. Hizib Nasor geus dikelek. Eh mah hizib naon deui si dieu, hizib Sepi mah komo. Ah anginna ge geus ambalaya. Ya tuturkeun aing ke asal naik ke Gunung Karang sia tuturkeun deuleukeun aing, aing mah naik angin cek. Begitu datang wallahu alam ka mana maropo kabeh. Teu kuat nu dua mah. Alah cenah da aing mah teu kuat. Teu kuat cek cenah ieu. Aing mah moal bisa terus ka ditu geus teu kuat bae teu kuat. Kumaha sih nyaritakeun teu kuat? Hese nyaritakeun teu kuat teh. Hese okos aya lalaki hayang ka nu geulis teu kuat. Teu kuat, aya beungeut-beungeut perang hayang ka nu geulis aduh. Teu kuat teu nyambung. Tapi ulah leutik hate, lalaki mah pembeli, itu geulis, kajian teh geulis beunghar. Iya ini roaetu pasang. Je mujizat Gusti Allah, Masya Allah. Idz qala Yusuf li abihi ya abati. Ngaji memang ngaji amil eta heula. Nah, lah urang dia mah geus leuwih nyaho. Geus leuwih nyaho bae pokona urang kulon mah bangsa perpeletan mah. Atuh perpeletan mah laku mah henteu ieu. Tah, tapi almarhum Abah kula Masya Allah ketika tawadu di hadapan Gusti ya Allah ya Rabbi, abdi mah ngarasa puasa tilok, dahar beki wiridan tilok, tapi abdi hayang ka patilasan Syekh Maulana Mansur di luhur, abdi teh hayang datang ka tiba-tiba kunaon aya nu mawa. Wallahu alam sabaraha menit datang ka luhur. Datang ka luhur teh sorangan, ai batur aing eueuh sakieu ieu. Aing sorangan cai loba. Sieun ku sebab lo sorangan bae di luhur. Nah, tadi jamaah tuh mandi dan lain sebagainya. Turunnya jalan mana ya cek. Sebab tadi beureum set datang ka luhur. Tapi tidinya dengan penuh ketawaduan deui, tiba-tiba dibawa deui. Datang deui ka babaturan keur ngagaloler bae kieu. Masya Allah. Rahasia Gunung Karang. Namun dibake dibawa takabur bahaya. Sebab lain baheula bae kuari emang eueuh ieu anu keur tapa aya. Nu keur tapa di Gunung Karang kuari urang Jawa Timur kabeh, urang Jawa Tengah jeung Jawa Barat termasuk Banten eueuh. Nu keur tapa kuari di Gunung Karang urang Jawa Timur. Nu geus turun 5 poe ka tukang urang Jawa Timur kene. Tapa di Gunung Santri, di Gunung Karang, di Banten. Balik kita mampir ka imah. Moal dicaritakeun ka ditu nama. Ngan urang Jawa Timur kuari aya keneh urang Jawa Timur. Ieu teh geus dieusian kudu tapati baheula datang ka kuari. Nah, panjang urang mun nyaritakeun Gunung Karang. Mantak hadiahna ge teu barang sambarangan. Kula ge tadi rada ngageter tita hadiah padahal urang dieu bae. Tapi ku kula dihadiahan lalaunan. Teu meunang kadenge ku batur. Set lau. Oh, heeh geus hadiah. Brata guru teh aya bae. Nah, ieu lah Banten. Masya Allah, cai bisa digunakan jang perang di dieu mah. Ulah sambarangan angin bisa digunakan jang perang. Ngan nu hese de koncina nu hese ge eta ngadatangkeun angin kumaha. Lamun salah ngadatangkeun angin lain bisa pake perang nyanana kena tsunami. Ieu pernah yang ngundang angin. Pernah ngajeledag. Pernah dibawa ke grogol saya pikir. Tah itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ieu Banten mengenai tentang Gunung Karang jeung Gunung Pulasari. Ieu batu anu aya di Banten tersebut dipindahkeun ka Surakarta. Surakarta Jaya dipindahkeun deui ka Banten. Ketika Banten ngangaranan angin dingarananlah angin teh ku ngaranna opat. Pangeran Kidul, Pangeran Kaler, Pangeran Kulon, Pangeran Wetan. Dipakailah ngaran salah satu, lain salah satu opat incu daripada Syekh Maulana Hasanuddin. Eta teh julukan ngaran angin. Angin Kidul, angin Wetan, angin Kulon, angin Kaler. Nah, lamun endek coba-coba ngundang angin tersebut, apa ti kaler, apa ti kidul, apa ti kulon, aya bahasa tertentu. Aya keneh karuhun urang di dieu insyaallah. Anu lamun huru hara gede bakal tarurun ti Gunung Karang. Mudah-mudahan karuhun-karuhun urang masih keneh ningalikeun urang. Mudah-mudahan karuhun-karuhun urang masih dedeuh jeung nyaa. Neuleuh ambalaya anak incu na beuh ieu geus teu puguh arah. Mana nu bener mana nu salah geus teu puguh arah. Carita partai, partai dikemas siga bener padahal jerona ambalaya. Carita organisasi siga bener dikemasna luar biasa bagus, ternyata jerona bokbrok. Pondok pesantren kadelena bagus dikemas berbagai ngaran pondok pesantren, ternyata jerona Masya Allah selama hubu dunia moal beres. Karuhun bakal ngutuk. Gila Gunung Karang. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, saat ieu batu nu pernah dibawa di ka Banten aya salah sahiji incu Banten anu nakal, maka batu tersebut teh moal dibejakeun ngaran anu mawa batu tersebut, kemudian didagorkeun kana sirahna semplek jadi batu watu gigilang eta semplek jurukna saeutik urut ngahajar salah satu incu Syekh Maulana Hasanuddin. Aya dipindah-pindah kuari eueuh di Banten. Urang tinggal nungguan batu eta sebab kejayaan Banten tetap terletak tandana di batu eta. Lamun encan aya sahabae nu endek muncul jadi sultan, jadi raja, moal bisa. Sebab nu bakal jadi raja di Banten mah tetep tiba heula ge raja wali, wali raja, raja wali, wali raja. Kudu make koma ulah raja wali. Raja wali berarti sia eta mah. RCTI eta mah. Tah raja wali, wali raja. Selain wali moal bisa Banten. Lamun dicaritakeun tentang bakal keramaian Banten dijajah deui ku RRC sebab asli ge Hindu bakal terjadi. Inggris bakal asup deui ka Banten bakal. Belanda bakal asup deui bakal. Cuman tetep nu bakal numpas Arab-Arab kayaknya. Percaturan tentang Banten seperti eta selama batu encan muncul deui tetep Banten moal boga kekuatan. Itulah sejarah ala kadar. Urang kuari 1 bodoh tah tentang eta ieu mah supaya nyaho bae heulana masih panjang lalakona. Urang sebagai generasi sing hade sebab Kangjeng Nabi muncul dengan kekuatan anu luar biasa tapa. Kangjeng Nabi Musa muncul dengan kekuatan anu prima tapa. Wali Sanga muncul dengan kekuatan anu prima tapa. Syekh Maulana Hasanuddin Babad Banten pada tahun sekian sampai tahun sekian dilanjut ku Syekh Maulana Hasanuddin, Syekh Yusuf dilanjut Syekh Mapai dan lain sebagainya tarapa kabeh. Lamun urang kuari jadi kokolot jeung jadi kiai masih keneh beuki duit ti proposal pamarentah ulah harap menang Banten. Urang jadi kiai masih keneh ngarorodan duit partai moal harap Banten jaya. Urang kuari jadi kokolot atawa jadi kiai ustad masih keneh kabombro jeung kabita ti duit-duit ti haritanu. Wah, ajur Banten kajen ajur sakali deui ajur. Sia nu neruskeun mata aing mah toser doang. Oh, seperti eta dek narima dek henteu hak ente kabehan. Sekedar sejarah kekuatan Banten dicekel ku ahli-ahli tapa. Urang boga Syekh Mansur, urang boga Syekh Asnawi. Syekh Asnawi teh raja, raja Banten. Cuman mastur mantak ketika renovasi diberi kewenangan Syekh Asnawi Caringin. Setelah eta kadieuna teu muncul kembali. Insyaallah engke ge aya. Kuari ge geus daratang ka kula nu negara di Sultan. Alah ieu ge hayang jadi raja. Atuh raja koang-koang. Masya Allah kari. Alhamdulillah lamun di Banten geus aya nu diangkat jadi sultan. Aya deui nu hiji hayang dinobatkeun deui jadi mangga bae tah mah, mangga bae ai pas nggak masalah. Tapi kula geus ngangkat sorangan raja setan. Alhamdulillah. Kanjeng Nabi diutus ke alam dunia teh sakumaha tadi. Inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah wa sirajan bi idznihi wa sirajan munira. Ieu lain lalakon bantrak-bantrakeun. Hiji syahidan nyaksian Kangjeng Nabi. Nyaksian teh Kangjeng Nabi mah lain nu sababad, lain anu sazaman, tapi nyaksian teh ka tukang. Nyaksian ka kaum Kangjeng Nabi Isa, nyaksian ka Kangjeng Nabi Musa, nyaksian sampaikan ka Kangjeng Nabi Adam, masih siap Kangjeng Nabi syahidan jadi saksi. Padahal teu kazamanan. Di mana Al-Quran ngajelaskeun dengan mukjizat Al-Quran Kangjeng Nabi bisa syahidan. Nomor kedua wa mubasyiron. Ma mubasyiron teh Kangjeng Nabi mawa berita sorga. Sorga teh batana ge lain menang nyen ti Cisoka lain. Lain dikirim ti Pandeglang lain. Oh, batana ge tina inten permata. Anu inten mah segede korek api, segede korek api miliaran. Cincin ieu bae ye, cincin ieu ye. Dibikeun ge nu daek. Nah, ieu lah sorga. Sorga teh lamun kuari dibocorkeun segede jarum, segede jarum, bocor segede jarum, ieu sinarna sinar panon poe bulan bintang surem kabeh. Surem kabeh. Ieu sorga. Bidadarina lamun nyiduh bidadari ka laut, laut amis kabeh. Lamun sigir bidadari ditololkeun saeutik bae ka dieu, teu kudu make listrik. Caangna pohara, nu endek numpakanna sagede kieu. Teu rido aing mah. Teu rido mun di sorga nya hejo kos kieu ye, kos kieu di sorga aja numpakan bidadari protes aing. Hei malaikat Ridwan, keluarkeun ieu. Emang gua teu rido aing mah panjang potongan ku ieu naekan bidadari. Dah aing mah protes. Protes tetep bae. Lamun beungeut kos kieu. Atuh boro-boro di sorga kuari ge urang sebel. Atuh kan meureun ai ka sorga teuing mah nya ge diganti beungeutna. Lain nu ieu. Ah beungeut teh naon atuh beungeut kos kitu. Sorga. Ganti casing nya ganti. Aduh, casing nu ieu mah Masya Allah. Nah, iyalah wa mubasyira bunga. Kangjeng Nabi teh rahmatan lil alamin. Urang nyaritakeun panjang ka ditu. Ieu mah sebagai rahmat bae. Ye, lamun hayang nyaho rahmat Kangjeng keistimewaanana dicontohan ku ulama. Aya hiji ibu ngandung anak. Begitu ngandung sampailah 8 bulan. Ketika ngandung naga diatur dahareunna ge dek ngadahar nu lada ulah besi kaganggu anak. Kunya ah rahmat. Dek ngadahar es ulah besi anak ngamuk di jero. Rahmat deudeuh indung kanu jadi anak pohara. Dek ngadahar naon bae ge nu diperhitungkeun anak nu di jero, Masya Allah karim. Ieu rahmat. Menang 8 bulan borosot lahir ka dunia. Diurus ku indungna, teu meunang ceurik, disusuan. Susu kurang cai, usahanya ngadahar sayur mayur. Dipencetan supaya kalaluar geus buku bapana mah atuh. Geus teu kudu dicaritakeun tah mah. Eta amunisi. Terus disusuan gede gede gede. Masya Allah keluar saya ti kade kade kanu ngasuh ge si ade lalaunan ku deudeuh jeung nyaah indung gede-gede disakolakeun ngaji. Kebeneran anakna teh awewe sakolakeun balik neng kade nya balik sakola kudu gegeraan balik mama melang ka neng besi anu ngaganggu besi anu aduh macem-macem emak lamun neng can datang ka imah mama Masya Allah teu ngeunah dahar teu ngeunah nginum kade neng si neng nasi anakna Badung teh emak tidak tahu diri. Gede kelas genep HP geus boga mulai kelas genep geus SMS-an indungna neng ulah osok main HP eta mah aduh pagawean dajal tah kos kitu mah. Naon dajal mah? Dada dada jeung bujal. Ah si emak ulah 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 geus dinasehatan anak beuki mangke SMP Badung kita ngaji henteu kita balik henteu sakadaekna bae emakna terus bae nganasehatan sing hadeneng sing hadeneng anakna kancolah. Begitu datang ke SMA anak teu bisa diatur ganeng cerewet boga emak teu nyaho alam modern meureunana kuari mah geus aya di planet mana emak ortodok ah hatena geus pohara jasa ka indungna ah geus moal kebal deui racun ku aing. Bener diracun emak diracun ngan diracuna lalaunan ke batuk ke benge racun menang 2 poe racun deui mana geus oho-ohoan batuk bae kenapa sia cek anakna aing bebas hirup hayang bebas hirup. Tah lantaran batuk ngehkeh bae otomatis kan ke dokter. Begitu ke dokter periksa ke dokter hasil visum dokter ternyata terjangkit racun. Mak cek dokter ibu mah ini kena racun. Itu siapa yang racun? Coba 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 panggil anaknya tanya. Begitu tanya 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 dengan kelihayan pertanyaan polisi nu nanya ternyata ngaku bahwa si neng nu ngaracun. Masya Allah cek polisi ibu karena ini anak telah meracun ibu dan meracunnya adalah terencana maka sama dengan akan membunuh ibu dengan direncana tidak ada lagi kecuali harus dibunuh. Kumaha ibu kudu dibunuh apa ente? Terserah teh geus jahat-jahat teuing. Cuman pelaturan harus tanda tangan. Harus tanda tangan bahwa anak harus dibunuh melalui tanda tangan ibu. Ibuna nu keur muriang dibere selembaran untuk tanda tangan pembunuhan anak. Dibere pulpen. Tanda tangan cek polisi, anak akan segera dieksekusi, bunuh. Begitu dek tanda tangan, ragag pulpen. Polisi, itu anak abdi, masa sih ku abdi dihamilkeun, ku abdi dilahirkeun, ku abdi diasuh, ku abdi dididik. Lamun sampai abdi ngabunuh anak, moal abdi. Kajen teuing anak rek ngabunuh ibu, oh masalah. Tapi kudu abdi ngabunuh anak, moal polisi. Geus tawa urusan nyana, urusan nyana, urusan abdi, urusan abdi. Sampai hati kudu abdi tanda tangan dibunuh, moal. Eta rahmat. Seorang ibu tidak mungkin akan membunuh anakna. Ieu rahmat anu gede jasa. Kangjeng Nabi mah leuwih tibatan indung nu tadi rahmatna ka umatna. Bayangkeun nyaahna Kangjeng Nabi ketika urang dipanggil saurang-saurang ditimbang amal, panggil Haji Pede. Begitu didelep salatna kurang bagus, komo husu eueuh jasa. Puasa kitu keneh, zakat tilok sama sekali. Wah, geus eueuh pupur ieu mah. Cek malaikat ieu mah kudu digusur ka neraka. Cek Kangjeng Nabi ulah waka di kanarakakeun kos kieu kieu ge nyana pernah maca salam, pernah maca sholawat di hatena aya ngaran aingan cek Kangjeng Nabi. Geus ulah dideuleuh Haji Pendina, emang nyana mah suluh neraka. Tapi nu dideuleuh Muhammadna ku deudeuh jeung nyaahna Kangjeng Nabi. Lamun cacak-cacak eueuh Kangjeng Nabi, polisi mah kabeh ka neraka. Ka neraka atuh disebeleun masyarakat ya polisi mah. Atuh mana polisi pigeunah-geunahna coba geura ge. Urang teh motor tangkap ku polisi. Eueuh SIM tilang. Mantak naon sih jawau, Pak? Sekali-sekali nanti harus hati-hati ya. Suratnya bawa, SIM-nya bawa. Udah dah, sekarang mah karena saya kenal dengan Bapak, udah saya ampunin. Ayo nu polisi kos gitu. Eh, di mana aya polisi kos gitu? Bo, polisi kos gitu mah disembah wae. Eh, nyana mah ka adina ge nangkep bae ka adi. Adi ditangkep, bapana ge ditangkep bae bego jasa. Tapi di akhirat tetep ka sorga polisi ge. Lamun osok maca sholawat. Polisi begitu diseret ku malaikat Malik. Dibawa ke mana eta? Iya polisi. Keheula polisi ubat saha? Umat anjeun. Coba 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 bareng di deuleu. Waduh Tito ya. Nah. Tapi ulah waka diseret. Sebab aya baca sholawatan cek Kangjeng Nabi. Hargai kaula. Leuwih nyaah tibatan indung kan menjadi anak. Kangjeng Nabi mah leuwih nyaah ulah waka dikanarakakeun ulah. Geus hargai ieu. Hampir ka sorga kabeh urang mah rahmatan lil alamin. Masya Allah komo urang atuh ieu. Polisi lain abri lain sugih henteu. Ya ka sorga lah. Jangan lolobana ka neraka mah nu sugih nu teu zakat cara si eta. Atuh polisi anu kejem henteu aya nu teu kejem mah. Abri anu kejem aya gua ge abri teh ya abri teh. Baheula kieu mah lulu Bang. Wari barang ngaji ka Cilongok sadar nya. Alhamdulillah. Iya insaf ya. Sesosokna lain lalagaan tuh. Baheula mau cek. Wari mah aman ya. Sorga ada apa ya, tenang ya Pak. Iya. Udah nanti dilempar sama malaikat, jangan jatuh aja ya. Ya Karim. Nah iya urang teh akan diuk di dieu teh harapanana hayang menang rahmat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngandelkeun salat urang pimanaeun, ngandelkeun puasa urang pimanaeun, ngandelkeun zakat urang pimanaeun, haji urang pimanaeun. Salat bah salat, tapi kan kaayaan salat urang kos kieu paingan Kangjeng Nabi ngasupkeun manusia, ngasupkeun umat ka sorga lain ku amal tapi ku rahmatna, ku fadolna. Masya Allah, mantap kurang kumpulna di dieu, mudah-mudahan urang kasorot ku rahmat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi emang maut atuh henteu, boro-boro Kangjeng para aulia Allah ge teu maraot. Emang ieu dihadu hadir di dieu emang jelema kabeh atuh lain. Maksudnya jelema nu hirup atuh nu gaib ge atuh araraya. Hirup tan dari dieu ngarembang. Hadir komo Kangjeng ketika disalaman. Assalamualaika ya Rasulullah. Kangjeng atuh ngajawab alaikassalam. Saha sieun nu salam? Urang maca sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kan lamun ikhlas bagus kaseungit ka ambeuna ku Kangjeng. Lamun urang na kotor, datang mah datang kan bau. Malaikat kan gitu malaikat. Urang membaca Quran di jero hate, urang maca Quran keluar, maca zikir di jero hate. Teu nyahoeun kan malaikat bahwa urang keur maca naon, ngan lantaran ikhlas seungit. Malaikat ge seungit. Mendak hadamna malaikat seungit. Mendak para wali hadamna malaikat seungit ka ambeuna. Barang ambe ieu. Cek malaikat Masya Allah jurig. Bararau. Kamu tuh malaikat. Urang lamun zikir ya di masjid, urang zikir atau wiridan atuh kaambe ku malaikat. Kumaha ikhlas jeung henteuna, bagus jeung henteuna. Bakal kajahoanana engke, tapi di dunia kene kajahoan efek-efek tina wirid-wirid urang jeung ibadah-ibadah urang. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sakali deui moal dicaritakeun kabeh tadi mubasysyira wa nadhira wa da'iyan ila Allah. Nah, ieu mah Kanjeng Nabi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alam teh masih wallah, tangkal kayu alam, Kangjeng rahmatan lil tangkal kayu. Laut alam, Kangjeng Nabi rahmatan lil laut. Batu alam, Kangjeng Nabi rahmatan lil batu. Hewan-hewan nu aya di dunia ki alam, Kangjeng Nabi rahmatan lil hewan. Mantak lamun urang geus kasorot ku rahmat Kangjeng Nabi, urang geus mantap ka Gusti Allah, urang bisa berbicara jeung batu jeung tangkal kayu. Lamun Syekh Mansur bisa ngobrol jeung maung, komo Tuan Syekh Abdul Qadir mah lain bae jeung maung, jeung lauk-lauk bisa ngarobrol. Mun Syekh Maghribi bisa ngobrol jeung seluruh hewan-hewan. Lamun Syekh kitu gitu Syekh Ahmad Kabiru Rifai bisa ngobrol jeung nu gararaib. Atuh kuari ge sarua para aulia Allah teh bisa ngarobrol. Iyalah rahmat Kangjeng Nabi. Datang ke mana urang karahmatan ku Kangjeng Nabi na, karahmatanna datang ke syariat, urang di makom syariat. Datang ke mana karahmatan ku Kangjeng Nabi na, rahmat Kangjeng Nabi na datang ka thariqah, urang aya dina rahmat thariqah. Kangjeng Nabi rahmatna nyulusup ka sirrun min asrillah, urang aya dina makom hakikat. Beuh, rahmat Kangjeng teh aya di makom hakikat. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Malam ieu urang aya di dieu kumpul dalam rangka ngagungkeun ka Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dicatat ku malaikat, leuwih-leuwih ku Gusti Allah. Mudah-mudahan kumpulna urang di dieu dijadikeun umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belah dieuna urang dihijikeun jeung guru urang nu saroleh jeung para aulia-aulia Allah, belah dituna urang jeung Kangjeng Nabi urang. Saha anu teu indah ketika di akhirat engke bakal aya bendera wasiqal ladzina taqau ila jannati zumara. Jaba nu takwa bakal digiring ka surga ila jannati zumara, kelompok-kelompok aya bendera-bendera. Engke bendera di akhirat ulah salah neuleuh bendera, ulah neangan bendera Golkar di masa cilaka. Bendera pada ulah di dunia ge ulah. Acana ieu mah P3, P3 ge nyungsep wari mah. Geus teu beres. Cenah PKB Alahadin sawa. Geus we bendera nangke di akhirat ulah diangan bendera partai, benderana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Geus ke di akhirat urang neuleuh bendera eta, di bawah bendera eta berangkat menuju surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Nyaritakeun bendera loba nu dibikeun ka Sina Abu Bakar, nu dibikeun Sina Umar, nu dibikeun Sina Utsman, Sina Ali, Sina Husain, Sina Hamzah dan lain-lain sebagainya. Termasuk guru-guru urang ke di akhirat dibere bendera ku Kangjeng Nabi urang. Geus urang nuturkeun salap guru-guru urang moal mislek kajen ku kumaha. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Simkuring atuh ngarasa bingah dina wengi ieu tiasa ka dieu ka Pasir Angin, dongeng Pasir Angin ala kadar tadi geus. Ieu Gunung Karang ge ala kadarna geus, Gunung Pulasarina geus, kemudian batu-batuna geus. Malah aya julukan-julukan kampung-kampung eta teh di zaman Syekh Maulana Hasanuddin, insyaallah ke iraha deui aya wangsit sarua bae ngadongengkeun tentang sejarah-sejarah nu patalina tapi jeung karomah-karomah. Nu patali jeung karobah lain saeutik di Banten teh. Insyaallah mun aya izin Allah ke urang carita deui. Ieu mah luar biasa dina wengi ieu sakali deui hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana. Yu urang ngadoa ka Gusti Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farrijan ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahli nar. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Wa salli wa sallim ala jamil anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sakali deui sim kuring ngahaja henteu ngadongengkeun tentang perjalanan Syekh Mansur anu ieu di dieu aya sababaraha tinggal Syekh Mansur. Insyaallah mun panjang umur ke urang bahas. Sakitu bae, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.